Jalma ari Jumena jeung Sulihun mah geus apaleun. Yen kapake duluan antara Ciwidey jeung Bale Gede teh bakal datang sabubuhan marsose. Ceuk pikirna. Duh, boa-boa. Jumena jeung Sulihun datang ka Bale Gede teh. Alatan rek gabung jeung pasukan marsose. Ceuk pikir Juragan Subagja deui. Ngadatangkeun sabubuhan marsose ka Pakidulan mustahil pamaksudannana ukur dikira-kira pasti aya tujuan nu geus pugu. Moal mah aing dititah nyusud ke Darda teh ukur siasat. Dina ngajauhkeun aing tina masa lalu sabenerna. Juragan Subagja mikir kebek ku panyuriga. Samemeh milu mondok di eta imah ke Darda cacarita heula yen ti heula kungsi ngintip paguneman antara Tuan Frederick jeung Mama Abdul. Tuan Frederick geus menta sangkan sabubuhan marsose ngawal dirina pikeun ngayakeun panalungtikan kana lahan-lahan tanah nu aya di basisir kidul ti pimiti Cidaun tepikeun ka Sindang Barang wewengkon Sukapura ayeuna mah Tasikmalaya. Juragan Subagja bagi kataji ngabandunganana. Kasugri pamirsa mitra kaum danguan mulia. Sanajan Tuan Frederick geus palastra tapi tarekah bangsa asing pikeun ngumawasa lahan-lahan tanah di Pakidulan teu eureun. Ayeuna malah dipigawe ku Jumena jeung Sulihun anu mingpin sabubuhan marsose. Wayah janari leutik Juragan Subagja geus gesat-gesut cenah mah hayang guat balik deui ka Bale Gede. Ieu we, hitung-hitung pangarurug ge kaula. Cek Juragan Subagja ngasongkeun sababaraha lambar duit gulden ngan bae nu dibere kekepehan nolak. Disim kaula mah ridho ngawula salira. Ridho ngawulaan salira. Cek Ki Darda. Nya tapi ulah rugi teuing. Omong Juragan Subagja keukeuh rek ngeupulan duit. Ngan anu rek dibere masih tetap nolak. Nah make kekembung. Mari kanggo naon atuh di tempat mencil jiga kieu. Teu tiasa dianggo balanja. Cek Ki Darda. Paniji waktu mah bakalnya bakadayeuh meureun. Alim sieun katudingan. Katudingan naon? Katudingan biluk ka Walanda. Syakur nu gaduh artos Walanda mah pasti jalma upahan bangsa Walanda. Isim kaula mah alim dituding kitu. Ceuk Ki Darda deui. Rai kulit beungeut Juragan Subagja semu beureum. Meureun asa kasindiran. Da apan manehna teh pagawe upahan Belanda. Disim abdi mah hiji we nu dipundut teh. Ceuk Ki Darda. Hayang naon? Bebaskeun abdi tina tudingan ka baul Rajapati. Disim kaula risi kisaman ngaliarkeun pitenah yen disim kaula ka baul Rajapati. Ceuk Ki Darda. Kaula geus papariksa ka si Saman. Manehna ngaku mireungeuh Rajapati. Tapi da teh bebeja kungsi mireungeuh Andika. Tembal Juragan Subagja padahal tadi geus diomongkeun. Mustahil. Mustahil teh laporan. Da manehna mireungeuh pisan yen disim kaula aya di dinya. Ki Darda tetep hariwang. Ngan pikeun ka sakitu kalina Juragan Subagja nyarita yen Kisaman mah teu cacarita soal aya Ki Darda. Manehna mah ukur saksi tunggal. Cek Juragan Subagja. Nuhun atuh sia Saman. Cek Ki Darda tumarima. Geus nya. Kaulan ayeuna rek miang. Juragan Subagja ngabadalkeun kuda muru deui ka tebeh kaler. Sabenerna manehna teh hayang gurung-gusu ngan bae lalampahan moal bisa gancang sebab ari balik ka tebeh kaler mah jalan teh leuwih lobana tekna. Juragan Subagja embung maksa kudana tepikeun ka mopo di tengah jalan. Aing panasaran kana lalampahan si Jumena jeung si Sulihun. Ceuk hatena. Kunaon manehna jiga nu sakitu sumanget namu karusia harta di Pakidulan? Pada subuh kudu nama poe teh geus tarancang tihang tapi di sapanjang jalan ukur pepedut kandel jajaleunna oge poek ngabeleg-beg. Kuda nu ditumpakan ku Juragan Subagja majuna ukur ku naluri. Kuda telu dengan lumpat ukur lempang salengkah dua lengkah bari anca. Tapi jalan beki netek halimun beki kandel. Malah pamustungan mah kuda ge eureun ngalengkahna manehna ukur ngejeng cenang tu. Sabenerna Juragan Subagja hayang geura tepi pisan ka Bale Gede.
ngan maneh nanya aheun pisan ka ieu kuda jangkung jalugjug bulu hidung meles jeung iceus. Ieu teh kuda bogana juragan wadana Ciwidey. Ku juragan Subagja mah endek dibeli cenah kajin mahal ge. Wani meuli mahal sabab ieu kuda kacidang artina. Buktina kuda nyaho kana jajalaneun anu sakirana pi bahayaeun bari teu kudu diparentah. Manehna geus hideung jeung geus waspada ngarandeg sorangan. Kuda sejen mah abong di bedal kudu numpak nahaban we lumpat satakerna nyaho-nyaho ti gorobas we kana jungkrang. Papadut geus rada nying rasa eutik tapi kuda mah tetep ngajengjen. Juragan Subagja nyobaan ngebedal tali tapi kuda tetep ngajengjen. Lalampahan teh acan satengahna tapi naha andika jiga anu mugen embung lumpat. Ceuk Juragan Subagja jadi ambek padahal asa cikeneh muji-muji kana ieu kuda. Kuda haben ngajajanteng sakitu ku Juragan Subagja dibedal sababaraha kali teh. Malah eta kuda kalah ka ngacung ngarancung-rancungkeun sapasang ceulina. Malah sirahna dengdek-dengdek bae. Palebah dia Juragan Subagja kakara ngarti yen sabenerna ieu kuda teh keur ngadadengekeun naon. Juragan Subagja ge akhirna mah ngadungdak dengdekeun sirah malah sapasang ceulina direbing-rebingkeun da sugan we. Nya kuda teh keur ngadadengekeun hiji sora. Sanggeus rada lila Juragan Subagja teh nya ngadenge sora. Sorana lapat-lapat ngan jiga sora anu ngaguru. Sora naon anu ngaguru? Moal mah aya Gunung Urug. Lain Gunung Urug, ieu mah sora sabubuhan kuda keur lumpat tarik. Nya sora talapo kuda jigana kuda teh loba kacida. Beuki beh dieu sora teh beuki atra malah ayeuna mah kadenge anu gogorowokan. Tewak-tewakan cenah. Geus kitu kadenge sora pistol dibekaskeun malah tekung silila. Tekung silila teh eta kadenge anu ngajerit jigana mah nu kabeunangan ku pelor pistol. Saha anu keur begelan pati bari tarumpak kuda teh Juragan Subagja gewat nyalingkerkeun kudana kana sedong sisi jungkrang. Geus kitu mendingan kudana jeung dirina ku kakayon anu jembet. Telila antarana lar aya kuda dua ngaliwat. Anu tumpak lalaki saurang jeung awewe saurang. Malah anu awewe mah bari ngawig-wig nya bari ngagigiwing pistol. Heuleuh teu sawatara lila tukangeunana aya sabubuhan jalma tarumpak kuda boa puluh-puluh jumlahna kabeh marake saragam opsir. Palad marsose. Ceuk Juragan Subagja nyarita dina jero hatena. Tegung silila kadenge deui sora pistol dibekaskeun ti behareup. Salah saurang balad marsose ngajerit nahan ka nyeri bari awakna labuh nyang saya dina sisi gawir. Ku batur-baturna teu ditulungan sabab marenehna keur ngudag nu duaan anu lumpat rada anggang di hareup. Beak aleutan marsose aya keneh duaan anu sarua keur ngalumpatkeun kudana kituna teh bari gogorowokan tewak-tewakan. Juragan Subagja reuwas kumaha henteu rek kitu sabab nu tarumpak kuda pangtukangna teh tayalian iwal ti Jumena jeung Sulihun. Juragan Subagja bisa ngaduga yen anu keur diarudag ku sabubuhan marsose teh tayalian iwal ti Nyi Suminar jeung Mad Sahim. Juragan Subagja acan kungsi mireungeuh ieu jalma nu dua. Sabab basa tepung ge pantengah peuting, poet buta rajin. Ngan masing gitu ge manehna boga keyakinan yen pasukan marsose teh keur ngabeberik Nyi Suminar jeung Mad Sahim. Sangka nampa beja anu leuwih eces atuh sanggeus nu tarumpak kuda rada jauh Juragan Subagja ngurumuy tina panyumputanana. Geus kitu nyampeurkeun anggota marsose anu tadi labuh alatan ka pistol. Juragan Subagja nyampeurkeun anu keur ngudupruk bari adu-aduhan. Sanggeus ngajewang wadah ubar-ubaran nu diteundeun dina sampayan endong. Siapa nih orang? Hah? Cek eta jalma jiga nama bangsa Malao atawa nya ada kulitna hideung. Montong wakat nu tanya, cagerkeun heula. Eta tatu maneh? Cek Juragan Subagja bari papariksa. Pelor pistol teh henteu nenggel tapi nyipat kana tak-takna ngan sakitu ge lumayan we mawa sangsara kana awak.
Tak anu tatu dibersihan heula, caina nyokotina cai nyusun nu loba di eta tempat. Geus kitu diubaran ku obat puruluk nu rupana bodas jiga tipung. Basa dipurulukan tipung obat teh si Marsose nyengir meureun peuriheun. Tatu teh dibengker ku perban dan memang teu woleh aya dina endong. Nya mun ayeuna mah kotak palang merah meureun. Geus beres ngubaran Juragan Subagja oge mere nginum anu ngahaja mekel dina kempis aluminium. Si Marsose ngelegukna sakempis hampir beak. Siapa nih orang? Cenah tumanya deui sakali. Aing rek tumanya ka maneh mah. Tadi teh aleutan ti mana jeung keur ngudag saha? Ceuk Juragan Subagja. Jiga nama alatan ngarasa tumari mah geus ditulungan si Marsose teh nerangkeun. Yen aya 50 anggota Marsose anu dipimpin ku patugas polisi rahasia ti Batawi. Ngudag-ngudag karaman anu ngaranna Mad Sahim jeung Nyi Suminar. Cuman ajeng sulihin. Nya bener. Geuning maneh apal? Ceuk Marsose. Da eta teh jalma atasan kaula, tembal Juragan Subagja. Oh, paingan. Kumaha bisa nabalad Marsose manggihan karaman nuduan eta? Ceuk Juragan Subagja. Daradad si Marsose nerangkeun cenah sabada pasukan Marsose datang ka Rancabali. Langsung kudu indit ka Balagede sakumaha parentah Jumena jeung Sulihin. Di Balagede teh tugasna ngadatangan tiap curug, utamana mah anu tukangeunana aya guha. Rek naon ngadatangan tiap curug anu aya guhaan? Kuring ge teh nyaho persis. Ngan ari beja-beja di sesama anggota mah. Cenah di jero guha teh aya pependeman. Nya sabangsa harta kitulah. Aya emas batangan, aya berlian. Cenah eta teh jang modal kaum pergerakan anu rek ngalawan pamarentah. Kumaha kapanggih hartana? Teh sempat papariksa sabab pasukan teh kaburu diobrot. Diobrot ku pasukan di mana? Ceuk Juragan Subagja penasaran. Lain ku hiji pasukan tapi ku jalma duaan. Nu hiji lalaki perengas, nu hiji jadi awewe gelis. Eta sakitu teu dipupur, sakitu teu dibencoy bibirna ge, duh tetep meni gelis pisan. Geus teu caritan eta lah. Hanjakal galak jeung bengis teh. Manehna mau pesto langsung nyentangkeun tiluan ngajengkang ka beunangan. Ceuk si Marsose. Opat meureun jeung maneh. Leuwih euy. Sebab itu ditonggoh ge duaan ka beunangan. Kege geus nulungan kuring, sok tulungan batur-batur kuring duaan tah. Ceuk si Marsose. Kumaneh we engke sabab kuring mah kudu mantuan dunungan kuring. Ceuk Juragan Subagja. Si Marsose rumenghap bari nyekelan tak-takna. Kuring mah lain petugas palang merah, tapi kudu mantuan newak eta jalma dua. Tembal Juragan Subagja. Aya papasean naon antuh antara pamarentah jeung jalma nu dua eta teh? Tepikeun kaloba anggota Marsose jadi korban. Si Marsose tumanya semunganglu. Tanyakeun we atuh ka atasan maneh. Ceuk Juragan Subagja. Si Marsose kalah ngahulang. Geus nya, kuring marek nyusul ka kidul. Omong Juragan Subagja bare ngaleos rek nyokot kuda anu satya nungguan di panyumputan. Rek nyusul ka mana? Si Marsose tumanya. Teuing teu nyaho. Kira-kira rek ka marana maranehna teh. Juragan Subagja malik tumanya. Tapi sanajan dikira-kira si Marsose nerangkeun yen cenah dumasar ajakan Jumena jeung Sulihun. Sabenerna mah pasukan Marsose teh rek dibawa ngontrol tanah pakidulan anu direncana eudeuh dikawasa ku pamarentah. Kan kabeneran Mad Sahim jeung Nyi Suminar lompatan ka kidul. Nya hitung-hitung sakalian we, nya ngontrol tanah nyang babari karaman. Ceuk si Marsose. Juragan Subagja unggut-unggutan ngan teuing unggut-unggutan pedah naon. Tur ari geus kitu mah celak bae Juragan Subagja teh tumpak kuda deui. Manehna nyongklang kudana balik deui ka kidul. Kaayaan geus caang ka Sugri sanajan tetep ari panon poe mah henteu bisa tembus ka handap. Juragan Subagja tumpak kudana teh henteu diburu-buru. Eta teh kusabab manehna geus bisa ngaduga yen anu keur silih udag teh pasti muru ka kidul, bisa jadi tepikeun ka sisi laut.
Manehna inget kana omongan Ki Darda yen kungsi ngadenge obrolan antara Tuan Frederick Van Houten jeung Mama Abdul yen rek ngadatangkeun sabubuhan Marsose. Tugas kahiji cenah balad Marsose teh kudu bisa ngungkulan karaman anu ganggu kana keamanan wilayah Pakidulan. Tujuan anu kadua nyaeta ngontrol lahan-lahan tanah di sapanjang basisir ti mimiti Cidaun tepi ka Sindang Barang Kawetana. Ari Juragan Subagja kalau balik deui ka kidul teh sabenerna mah eudek biluk kasaha. Nah eudek biluk ngabeberik Nyi Suminar jeung Mad Sahim atawa balik sabalikna rek gabung ka eta dua jalma. Juragan Subagja henteu salah lamun milih milu pasukan anu keur ngabeberik Nyi Suminar. Sabab apan eta geus tugasna. Sabab manehna oge ngarasa moal dosa lamun milu gabung kana gerakan Nyi Suminar jeung Mad Sahim. Nya tapi manehna oge moal ngarasa dosa. Moal dosa lamun gabung kana gerakan Nyi Suminar jeung Mad Sahim. Sabab ieu mah murni perjuangan bangsa pribumi anu hayang mertahankeun lemah caina. Ngan meureun iraha Juragan Subagja kudu pindah pilempangan biluk kana perjuangan bangsa pribumi. Eta kudu boga persiapan anu asak. Teu bisa padu ngeprak. Ceuk pamanggi Juragan Subagja boh Nyi Suminar boh Mad Sahim sologotot teuing dina nyieun gerakan. Perjuangan anu sakit samaktana mustahil ukur dipigawe ku jalma duaan. Perlu lahir jalma-jalma model Nyi Suminar jeung Mad Sahim pikeun ngahasilkeun gedar petar perjuangan anu samakta mibutuh hiji persatuan anu leuwih badag deui. Juragan Subagja ingat kena perjuangan Siti Munigar di Bandung. Ngalawan anu keur kumawasa bari teu boga kakuatan anu cukup, nya hasilna teh nyugemakeun. Juragan Subagja oge apal perjuangan Haji Prawatasari di Jampang ratusan tahun kaliwat, hasilna tetep gagal. Aing mah hayang jiga Ki Mastanu we, ceuk pikir Juragan Subagja. Juragan Subagja apal baheula sajaman rejeng perjuangan Haji Prawatasari aya tokoh nu ngaranna Ki Mastanu atawa Ki Tanu Jiwa. Ki Mastanu babakti ka kumpeni tipikeun ka jadi Bupati Munggaran di Kabupaten Bogor. Manehna teh digawe di bangsa Belanda tapi bajoang pikeun kamaslahatan bangsa pribumi. Ki Mastanu loba muka leuweung nya leuweung geledegan tur dirobah jadi kebon anu bisa dijieun lahan gawe bangsa pribumi. Bisa muka kebon tarum, bisa muka kebon enteh, tepikeun ka bangsa pribumi boga pangupah jiwa. Nya cenah eta komoditas teh jang kapentingan kumpeni, tapi pantana gagawe namah bangsa pribumi. Sanajan tang tuwe kauntunganana teh teu sabanding jeung pamarentahan kumpeni. Keun bae da sahilaanan satungtung basa pribumi can boga kakuatan samakta. Sakumaha wanina Haji Prawatasari ngalawan ku gaya militer tapi tetep ngalaman kagagalan. Sabab salian ti persenjataan anu kurang teh oge bangsa pribumi sejena acan ngarti kana pentingna hirup mandiri. Oke, hiji waktu bakal datang waktuna iraha kaum pribumi ngusir bangsa asing. Cek pikir Juragan Subagja bari nyongklang dina kudana. Kitu ge 2-3 kali mah manehna kudu turun heula tina kuda sabab di sapaparat jalan tinggolepak balad Marsose nu jadi korban perlawanan ti Mad Sahim jeung Nyi Suminar. Eta anu tinggolepak teh geus teh bisa ditulungan sabab nyawana geus eueuh da pelor pistol teh meneran pisan kana mamarasna. Ku kitu mah boh Mad Sahim boh Nyi Suminar tapis pisan ngagunakeun pistol. Pastina pistol teh sababaraha kali mah dieusian dareman beak pelor. Tapi eta dua jalma sanggup ngisi pelor bari tetep tarumpa kuda. Sabalikna balad Marsose lolobana teh marakel bedil dorlok anu teu pati praktis lamun dipake sabuat tumpak kuda. Tapi hate Juragan Subagja karasa sedih kumaha henteu rek kitu. Sabab tina balukar hiji kasarakahan anu jadi korban mah diantarana nya anu sabangsa kene. Balad Marsose teh lolobana mah diwengku ku bangsa pribumi anu bisa jadi babakti ka Belanda teh lain dumeh reueus ka bangsa asing tapi ku alatan butuh pagawean wae. Meureun teu bina ti manehna kitu, meureun teu bina ti aing ayeuna.
Cek hate Juragan Subagja ngalangis. Juragan Subagja nyongklang deui kana kudana manehna hayang nyaho bule hideungna. Saha anu eleh antara Nyi Suminar ngalawan Marsose? Manehna moal ilu biung, moal mantuan Belanda ngudang-gudag bangsa sorangan teu minat. Tapi oge moal mantuan Nyi Suminar, Juragan Subagja ngarasa teu boga kakuatan anu pikahartieun. Karena naon ari sakirana aing jadi korban mah, cek pikir Juragan Subagja. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, ieu carita teh kajadiana di antara tahun 1823 tipikeun ka tahun 1826. Organisasi nu katelahna Nazi di Jerman memang geus aya. Ngancan jugala jiga dina tahun 1840-an. Ngan sanajan kitu ari cita-cita Adolf Hitler mah hayang nagarana jadi anu pangpunjulna sadunya emah geus aya. Pikeun nembongkeun yen bangsa Arya anu kaharep mah bakal dibahas yen maranehna teh ngakukeun salaku bangsa Arya teh kapangaruhan ku kapercayaan Hindu. Kaasup naon pangna lambang Nazi teh swastika nyaeta lambang Hindu. Oge jadi kapercayaan religi Sunda kuno jeung naon pangna Adolf Hitler kakaburan ka Nusantara kaasup ka tanah Jawa jeung ka tanah Sunda. Pikeun jadi bangsa anu badag tur anu dipigagimir ku bangsa-bangsa di dunya, Nazi kudu samakta dina kakuatan militerna. Nazi anu hayang ngaleungitkeun bangsa Yahudi tapi ngamangpaatkeun kapinteran Yahudi dina ngabangun kakuatan Nazi. Eta geus eces kapanggih. Adolf Hitler geus ngarancang kumaha carana nyieun senjata pemusnah anu katelahna bom atom. Eta para ilmuwan Yahudi anu migawena. Tapi ti mana Yahudi boga pangabisa dina nyiptakeun teknologi canggih kaasup urusan militer. Dina bahasan kahareup bakal di guar oge yen urang Yahudi teh ngaku boga gen Sunda. Dina harti sejen bangsa Yahudi ngaku yen dirina aya turunan ti Sunda. Sawatara ahli religi bangsa Yahudi kungsi nerangkeun yen di Sunda aya hiji liang pangaweruh anu bisa muka pakaya dunya. Kamajuan dunya bisa dimimitian ti Sunda. Kitu sababna di antara 5 tahun katukang aya pengakuan ti salah seorang ilmuwan Yahudi anu mangkuk di Amerika. Yen pailmuwan canggih anu ku maranehna diciptakeun teh ari saripati namah dicokot tina pailmuwan Sunda buhun. Bisa jadi Adolf Hitler datang ka urang ge alatan kapangaruhan ku eta anu dipercaya ku bangsa Yahudi jauh samemehna. Lalakon Nyi Suminar masih kena nyasakeun hal-hal anu sifatna misterius kasugri. Kahareup bakal dikuar oge naon sababna manehna paeh poso nyarek lahan tanah pakidulan digadabah deungeun. Pan kira 10 tahun katugang ge wilayah basisir Sindang Barang Tasikmalaya keusikna dikerukan dibawa ka mancanagara. Keusik basisir kidul ge hargana nya keusik basisir kidul gede hargana sabab ngandung biji uranium. Dina episode ieu teka caturkeun persis naha pamarentah kolonial Belanda apaleun kana pakaya biji uranium nu aya di tatar pakidulan Sunda. Bisa jadi geus apal ngan maranehna mah leuwih fokus kana urusan ngali emas jeung perkebunan. Fanatisme maranehna dina urusan ningkatkeun kahirupan kamiliteran secara canggih mah teu jiga Nazi Jerman. Buktina beh dieu sanajan Belanda oge sarua ngagunakeun teknologi tenaga nuklir, tapi sipatna jang usaha damai lain jang militer. Paling manehna ngagunakeun teknologi nuklir teh jang tenaga listrik. Dina urusan nuklir keur kapentingan perdamaian dunia, Belanda loba gawe bareng jeung Indonesia kasugri pamiarsa. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, carita nyusud Nazi di perkebunan Ciwidey urang anggap rengse dugi ka dieu
minangka rasanana tina dongeng nyusud naji di perkebunan Ciwidey baris urang teraskeun dina cariyos tapak karuhun masih karangan Aan Merdeka Permana. Atur nuhun urang tepang ngadangu deui dina channel YouTube Kang Gilang. Nuhun geun dihapunten bok bilih aya kakirangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios waluya dongeng Sunda.
Kasugri pemirsa, urang cekapkeun dugi ka dieu pedaran dongeng Sunda Kanggilang karyaan Merdeka Permana. Urang tepang dangu daya enjing. Tong hilap subscribe, like, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda.